Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabihi ya nabiyil ulumi wal hikam, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, fadlul alimi ala ghairihi kapan lisansi ala ghairiha. Keutamaan seorang kiai dibandingkan dengan orang yang tidak berpengetahuan itu sama dengan matahari, jauh berbeda dibandingkan dengan bintang-bintang yang lainnya. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, utlubul ilma walau bisin. Anu hartosna carilah ilmu walaupun ke negeri Cina. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin biqalbin salim walhamdulillahi rabbil alamin. Ashabal fadilah, para alimul ulama, para asatid, pimpinan pondok pesantren, wabil khusus Sohibul Makom Sanderek Pribados selaku pimpinan pondok pesantren Ar-Raudhah anu mana merupakan keluarga besar. Nah, jadi pendirina almarhum almarhumlah Nyabah Kyai Haji Nasuki. Ayeuna parantos diterapkan ku putra putrina yang tawisna Kang Pauji nah sareng Kyai Hai. Nah, uga aya Sanderek Pribados narencang oge di kabupaten Pak Kyai Haji Apendi beserta keluarga dan keluarga besar anu sanesna anu teu disebutkeun ku abdi satu persatu mengingat waktu. Mudah-mudahan almarhum almarhumlah nya selalu kenging sisiram rahmat di Gusti Allah bi barokati du'ai alamidihi wa auladihi. Nya ku berkah doa ti murid-muridna sareng putra-putrana. Jeung abdi ngarasa binga kumargi putra-putrana ieu sadayana saloleh. Sanes ukur biasa neraskeun kana tongkat estafet komando perjuangan ayahanda, tapi oke mengalami kemajuan yang signifikan ya dari semua sudut, baik sudut pendidikan ataupun sudut fisik bangunannya. Alhamdulillah. Tayana tos diteraskeun kepala putra-putrana. Alhamdulillah. Memang itulah yang diharapkan oleh mendiang. Jadi diantawisna nya kiai hoyong ngagaduhan keturunan, kiai hoyong ngagaduhan putra teh sanes ukur istilah nama lambang pergaulan. Parurang mah gaduh putra eta pan lambang pergaulan bu. Naon lambang pergaulan teh kieu teh. Lamun ka timu jeung babaturan sakola baheula di Sidadung. Coba nu panggeulana ditanyakeun naon teh bae. Anak suka sama dia nah itu yang tadi selahan orang lamun orang panggih ya atau kakak timur jeung babaturan di pondok baheula 20 tahun ke panggih-panggih barang panggih-panggih di tempat acara kan langsung ditanyakeun putra aya sabaraha anak ieu teh mos opa aya tilu bukan minangkeun tah kakak terus anak mana minantu, kayak minantu nanyain itu, nah itulah anak disebut lambang pergaulan. Tapi kiai mah ngagaduhan putra sareng keturunan eta sajaba tina lambang pergaulan
aya misi nyaeta untuk neraskeun nya tongkat komando estafet kepemimpinan umat di daerah tersebut. Makanya aya pepatah gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belang. Nah menurang pae ninggalkeun utangna. Tah artina nya eta lamun cek urang Bandung mata Kang Abi urang Sukabumi nya sahilang dua terbilang teh teraskeun nya karena kepemimpinan pondok pesantren kayak tadi disebutna waladun lahik, artinya anak anu bisa nyusul kanu jadi kol panaya waladun sabik anak anu diheulaan kana kol ngan ulah bae anak nu katilu waladun mahik anak menghancurkeun nama baik kol tadi disebutna waladun mahik. Ieu mah mudah-mudahan gitunya Kang Hai Sapala Putra ya termasuk anak anu tiasa nyusul tapak lacak anu jadi sepuh nu disebutna waladun lahir. Lalu sebut tak urang nempatkeun putra di pondok pesantren ya terutama untuk dididik dan dibina di pesantren Al-Raudhah ieu urang katingali prestasina tadi bu nya hafalan-hafalanna baik Quran ataupun kitab-kitabna eta mangrupakeun kebanggaan tersendiri ya ulah poho anu jadi guruna eta anak urang bisa kitu eta ku nya lain sakawa aja bener teu eta ku berkah guru geus najan kumaha ge kula teu kaget kadulu santri hafal ieu hafal itu Madul santri bisa ceramah bahasa Arab, bisa ceramah bahasa Inggris. Teu kaget kula. Madul santri bisa maca kitab Gundul Komun Gondrong mah. Teu kaget. Nu kaget mah karena guruna pasti eta guruna gagah nu mantap santrina ge hebat moal mungkin. Eta santri anak urang lamun belajarna sampai kitu bisa menguasai semua pan atau berarti guru nama lebih benar tak? Makanya kalau terkaget sekolah lagi namun ayah santri bisa ini bisa itu kagetnya nggak dulu guru kan kadang-kadang kita guru ya karena lagi guru kiai nya buka tawa dua na kiai najan santri na harebat bisa hafal itu eta sok kiai nama simple begitu ya atau kadal kumata kasat maka kadal kumata dohir mah eta kiai doang itu bisa nanaon tah makana untuk ukuran kiai tersebut tinggi apa rendah ilmunya tingali bae murid-muridna gitu bae nya termoal disebut kiai lamun teu pinter mah ngan tingali bae kurang indikasi keberhasilan santri nata lamun kira-kira indikasi keberhasilan santri hebat apalagi menonjol di tengah-tengah masyarakat lain ditonjolkeun menonjol dengan sendirinya kieunya pan aya jelema teh sok hayang nonjol-nonjolkeun maneh teh ya bari teu daek nonjol-nonjol ge kumaha nya hayang nonjol-nonjolkeun maneh papakean nya jadi beda-beda di batu nya padahal mah teu kudu ditonjol-tonjolkeun nya ilmu mah kitu ya doang kadu asa ilmu mah doang kadu asa dia bagi sagigeus nya sanajan raga ruyuk anu bala kitu li pasti kasusuk ku jelema mah sangkilang awakna dibungkus ku palean kapanggih ku jelema mah ta ilmu tak kitu jadi samenit mesti kudu ditonjol-tonjol asa keun heulan ilmu urang mah najan nyumput di sidadung artinya ka itu mah tapi nyumput di sidadung mah artinya tapi hari asal mesut tegur ditonjol-tonjolkeun makanya doang kadu ilmu nya artinya doang kadu asak mah kitu najan rag-rag kana ruyung salah bala kan pernah ditindak ku jelema pasti diteang anjing kapan gitu bari awakna jadi buntel pan buka laras pan atuh ngaran negara kadu raga ieu moal bersih barang tah eta guruna pasti makanya benar ketika kita taklim salah satu kriteria belajar supaya orang berhasil wa irsadu ustadin
ustadzna guruna kudu pinter. Nah, dalam arti insya Allah murid-murid nanti mau jangan sehebat-hebatnya murid tetap mau bisa ngelehkeun nu jadi guru nya sarajan urang kulak cangkeng cek paribasana dina beuheung aku moal ngaluhuran ceui itu tetep bae guru mah atas segala-galana nya dong Imam Khalil boga murid ngaranna Imam Sibawe nya eta muridna geus tenar ilmuna geus lain bantrak-bantrakeun sehingga masyarakat eta mengenal keneh kana Imam Sibawe daripada kamu jadi guruna Imam Khalil. Sering urangnya ngadenge Imam Sibawe terkenal kan baheulana mah ta Imam Sibawe kasebutna ulama hadis nya barangkali kadieun kasebutna ulama nahwu dalam arti lain teu nguasai ilmu fikih ge lain teu nguasai ilmu usul ge kitu ya ngan di antara ilmu anu loba pasti ilmu menonjol salah satuna tah biasana ilmu menonjol eta lah anu menghiasi diri sehingga manehna kasebutna kitu nya dua urang loba kiai kasebut cenah we sama Kiai Alfiah nya dalam arti lain hanya bisa alfiah ilmu yang lain gue nguasai aya deui kiai sok kasebutna cenah eta mah we jago patul muin nya sering urang ngadengpan lamun hayang ngaji patul muin cenah kadi tutuh kepada rincang bareto mah kadi tutuh kasaringin tisoka dalam arti kiai eta lain di sana hanya patul muin cuman di antara kemampuan kiai tersebut anu sakit lobana anu paling menonjol eta memang eta karena sok kasebutna ilmu eta bae nah artinya Duang kula boga pesantren, duang kula boga guru pesantrenna ngaranna Riyadul Alfiyah. Eta nu kasebut ka mana-mana eta Alfiyah bae. Sehingga jelema anu rek masantren kadinya eta geus pasrah ya budak Alfiyah bae. Arti teman aja bisa pasul qori. Malah sok maca kitab Abi Suja, malah sok maca kitab Nam. Sareng pasul qori teh tapi kasebutna Alfiyah kan. Memang karena di antara ilmu-ilmu yang dia kuasai itu yang paling menonjol memang itulah Alfiyah. Tambah ngaran pesantren Riyadul Alfiyah nya lain Riyadul Fathul Muin atau Riyadul Fathul Qori. Itu tambah itu mata. Jadi tetap guruna. Nya nu paling menonjol eta guruna. Wa irsadu ustadinta. Tadi adalah kriteria bisa dijadikan indikasi kita belajar di pesantren tersebut berhasil atau tidak, yaitu faktor dari seorang guru. Memang persyaratannya mah banyak bu. Lamun anak kurang ngajina hayang sukses eta persyaratannya loba. Lain guru nabe nu pinter, kudu tulu jamanin, kudu kebel masantren eta nya. Lain masantren kakara ke 3 bulan pindah. Barang pindah kali itu menang 3 bulan pindah deui. Atuh nu kumaha jadina? Jelema nu masantren teh duang pepelakan, Bu. Eta ibu-ibu pepelakan coba lamun kakarak dulu kan barang isuna dipindahkeun deui. Kira-kira eta pepelakan urang jadi moal. Moal. Terus lamun urang buka pepelakan hayang arek, ulah dinaon teh pepelakan, ulah dipindah tuh. Makanya aya pepatah man sabata nabata saha jalema anu tetep eta nu bakal jadi. Geus kudu kebal waktuna. Wa bulgoting kudu boga biaya. Tah, ieu penting. Urang nuleun anak di pesantren kudu barengan ku biaya. Saha tanggung jawab biayana? Atulah kiaina. Kiai manggeus baik kemagahan anak kurang. Tu bisa dagang, tu bisa macul. Berang beuting tujuan anak bae. Kali-kali nah biayaan bisa kali. Jelas anu tanggung jawab biayana eta adalah orang tua. Nya di biaya mah relatif, Bu. Aya nu gede, anu leutik, anu sedeng kumaha anak kurangna bae. Ulah boga santri eta santri pula macam-macam biayana eta, Bu.
aya nu leutik tapi cukup, aya nu dibiayaan ku bapana gede tapi boros. Kumaha jelemana? Malah kula boga santri saminggu 300.000 coba. Cekula tadi memang barang hartana saminggu 300.000. Eta di luar ngaliwat. Ari ngaliwat mah urunan dia tiap bulan. Ieu mah jajanna doang saminggu 300.000. Ngan untung bapana mampu. Ya cek bapana kalah ngomong gitu. Udah biarinlah lagi katanya. Yang penting anak saya mau belajar katanya. Harnan malah sama bapana. Kira-kira menurut anak kurang eta saminggu 300.000. Waduh, ayah nu pulang ke biaya pas-pasan. Dia mengingat keadaan orang tuanya. Tapi anaknya oke aku bisa menggunakan. Nges relatif biaya mah. Nganu jelas dulu aya biaya. Tilu jadi orang. Tuh makanya lamun anak kurang hayang jadi, nya belajar di pesantren tah. Anaknya biayaan kurang. Aku guruna perhatikan. Ulah imani datang ke pasar teh nu dikiriman bekal, nu dikiriman biaya anakna bae. Ari guru lama teh rok dideuleu-deuleu. Acan bu salah filosofi itu. Nya lain pulang ngomongkeun we cenah teh kiai kudu dibere bae atawa kiai kudu diamrokan. Lain kitu memang sahakna urang bu sebagai orang tua. Lamun anak urang hayang berhasil. Bener bu. Nya logikana doang kieu bae bu. Ibunya neuneun anak di pesantren cek ulah teh. Doang ibu kepelakan. Bu. Bener teh? Urang neuneun anak di pesantren doang urang boga popol. Kumaha coba bu urang boga kepelakan bu? Kan kepelakan tak kudu ditolong, bener teh? Ulah ibu ditancepkeun leng bae. Eta kepelakan urang. Doang anu hirup teu modal tah. Dek bala tanda henteu ulah gitu. Ya urang gelang ngomong pelakar garong ditongtong kumaha teh mun kumbe. Nya. Lanjut kurang ditolong eta pelakan, kudu disiram. Disurubuk bener teh lamun pelakan urang hayang bagus, hayang montok. Coba kula nek nanya ibu lamun nyurubuk pelakan, nyurubuk buahna apa nyurubuk tangkal bu? Tangkal kan akarnya disurubuk bener tuh ibu nggak pelakon mah kalau mau disurubuk coba apa buahnya apa akarnya ibu nggak pelak bonteng buah kalau disurubuk apa tangkal apa buahnya tuh nggak jelaman lu ngerti baik nya nyurubuk pepelakan eta lamun hayang bagus, lamun hayang geula buahan nu disurubuk tangkal eta jalan nu ngarti. Coba kita disurubuk tangkal mah. Aurang kurang orea tangkalna. Ke tangkal montok lagi buahna ge bagus. Eta jalan ngarti nu disurubuk tangkal. Harti lagi kitu Bu. Urang dalam membuka anak di pesantren supaya anak urang tumbuh bagus, ilmuna cepet, tatalarana hafal, nya henteu leungit deh. Tuh, lamun kalau tengah teh nu disurubuk ulah anakna. Kudu saha? Kudu guruna, keke guruna disurubuk mah tanu montok saha? Anakna. Bener kan? Iya, itu imah lain aku atau henteu aku memang kudu kitu. Coba kuari ibu buka pelak bonteng, nu disurubuk buahna. Kumaha kira-kira eta bonteng bagus apa modal? Atuh buruk. Sebab kalau tak salah nyurubukna nyurubuk buah. Oh doang kitulah datang ka pondok nu dipopogan sahana. Anakna beas ka anakna, kue ka anakna, duit ka anakna, kakirina mah teu manggihan-manggihan acan. Malah ngomong ke anak bisi pagi cenah kieu hayang bijakeun salam bela. Ngeus geus sakitu. Wah, sarua eta ibu nyurubuk bonteng naonna. Buahna lain kalah kajadi eta bonteng mertegeng. Tuh. Geus bener cek Syekh Jahmudi dina kitab ta'wil.
Palamma ra'aitu kasiron fi jamanina. Ya kan? Artinya kan tulabal ilmi yajiduna fi talabihi tapi walam yanalu. Cek Syekh Januji dina kitab taklim zaman kaula baheula cenah loba santri anu balajar masantren kali loba. Yajiduna fi talabi bener-bener masantren ade. Ya bener-bener rajin masantren. Tapi kunaon barang balik kalembuna walam yanalu tebebeunang masantren loba masantren kamana kamani beak mana beak meni dina masantren bener-bener tapi barang datang ka imah boro-boro jadi kiai jadi ustaz jadi RT gitu tak cek saya Januji tadi kita talin lagi berpikir saya Januji cek saya Januji apa gerangan penyebabnya ieu jemaah santren mah kebel loba masantren mah kali-kali itu tapi kalau datang ka lembur tidak mendapatkan apa yang dia cari bi annahum akhtau taraqiqa sebab eta manehna balajarna mong pohokeun kana jalan mong pohokeun kana cara belajar horeng mah masantren doang ngaji doang tapi poho kana cara-cara ngaji poho kana kakuduan masantren kuduna kumaha lamun masantren tak poho kalinya makanya cek saya Januji wa kullu man akhta at-tariq doa setiap jelema anu poho kana jalan pasti bener tuh urang lamun ka Jakarta poho kana jalan kumaha urang sesat balik dikadinya deui ngaranna jelema teh nyaho jalan geus urang lamun masantren poho kana jalan atuh sesat disangkana masantren bae disangkana mondok ta cicing bari poho disangkana mondok eta ngaji beta kiai lain kitu aya thariqona naon thariqota aya cara tah diantara cara tah nu dijakeun pula nya ulah poho dilubuk nawas geus bagus we eta kolotna nu ngartina eta kolotna tangkalna sulbukna kudu leuwih loba atuh buahna mah geus ala kadar besi jake ge lamun tangkalan nu montok mah buahna ge bagus hartina lamun tangkalan di sulbukna bener make ke montok masaha buahna hartina lamun guruna kurang di popogan mah kege nu pinter mah kege nu manfaat mah kege nu carakan masaha anak urang mah terugi daripada ibu nyurubuk buahna katangkal-tangkal pae ngerti tuh atau nyurubuk buahna tak anakna di popogan atau laguna ka kiai-kiaina guru pae kebal-kebal mah jadi di popogan ku kolotna saha anakna bae anakna mah hayang meuli HP dibeureikeun di pondok minta HP dibeureikeun tetanggung-tanggung 6 juta Samsung J7 anakna ari kiaina HP na tiba baheula HP jadul kiki sawara kuntieu teh ya ati balik ari santrina harap baragus ari kiaina sampai HP na jadul tah eta nu kitu ngaranna kolot anu mung pohokeun kana cara neangan ilmu wa kullu man ahfa'at tariq dola kege kolot anu kitu mah deuleukeun lamun poho kana cara-cara neangan ilmu dola sesat kitu biaya tepugu nya geus ulah kaget eta anak urang deuleur teu jadi RT asan orang ulang mah kolot anu teu pengertian teu nyaho kana cara tak sakit pemotivasi jabe nya supaya orang selaku orang tua omong geus ningali demonstrasi anak-anak urang mah tadi anu sakitu ngabanggakeun kudu lage nya cek paribasana gampang atuh kebo-kebo mah atuh sapi tah kudu lage atuh hafal 5 juz hafal sajud ya Allah kula mah hayang jasa eta boga anak sampai hafal sababaraha juz kitulah nya atunya japepeuje ku bapana mah jeung inuna teu sasurat-surat acan dipagaan bener teu ngaku bebu terus pernah tacan bagahan ke anak surat sabihis gitu sampai katalah henteu tuh atuh peuh wajar cek lagi henteu keboge sapi ku bangga-banggana urang boga anak boga lah sakitu nu kapiatur palentos kumaha nya ieu mah urus sabaraha mah teu niat ngan baru bungkus datang ka dieu atuh ulang lauk asup kana bumbu baik gitu
Nyanges adoy kalmait bela kamu maduang pae dibalik kembali didangkup genangku kumaha kumaha nu boga imah we kihainya cek kihai can wayahna ka hati pangberekeun motivasi insyaallah mere motivasi mah nya supaya anak urang berhasil kayak nu senang jeung bahagia mah saha lamun ngadeul anak pinter atuh kolotna lah moal saha barang nya RT lagi moal banggaeun barang atuh lain anak lagi jeung nya anu jelas mah kolotna nu bangga jeung bunga. Hadana Allah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Termoal disebut kiai, lamun teu pinter mah nganti ngalibet